ngaronda urang ngaronda kidarang ngorelingan desa pas pada masing iatna bisi ayah ngapang cabaya. Bakwat teh Haji Cacuk teh ngadieukeun bejakeun ya, gitu aya. Sang duruk nya. Heeh, duruk da wala. Yang Kang. Asa ka gunturan madu kaurugan menyan putih dewek bisa ngagejerak di dieu. Nya, Kang. Biasa da umur-umuran dewek ngawayang kakara di tengah sawah. Biasa da mangaliwat ka dieu teh. Heeh. Alhamdulillah. Ngarukana meureun aing teh buyur. Nuhun pangersana Bapak Ohang. Alhamdulillah dewek pakaulan dewek teh kaul deuleu. Kaulnya Kang. Tiba heula teh mang lamun Mang Ohang nunatan. Iraha-iraha wae. Heeh. Kuing rek kaul. Juga teu mau nyunatan, berarti jadi nyunatan neuning. Heeh. Mimiti Mang Ohang datang ka rorompok ka itu bari jeung ceurik. Bari babawaan mawa jaer ti jati gede ti dieu. Mawa jujur ongkoh. Heeh, mawa jujur. Gabruk ka dewek teh ngagabruk ka guwuwuk ceurik. Sono meureun 2 taun kitu atuh teu panggih aing. Heeh. Ningali potret Abah Mang Ohang teh. Teu da Mang Ohang mah jeung Abah teh deukeut pisan tu almarhum Abah Asep. Di asu Mang Ohang mah ningali potret Abah guwuwuk teh ceurik Mang Ohang. Oh. Da teu payaan Mang Ohang mah ning jeung ceurik tut. Oh. Mang Ohang ceurik naon cing Mang ceurik? Emut ka Abah cina dalang guwuk ceurik atuh aing ge milu ceurik. Mun nyai Ohang ceurik lain-lain aya aing ngana teu ceurik. Guwuk ceurik aing milu ceurik. Paungku-ungku Mang Ohang jeung dewek. Bere ceurik ngobrol ngalir ngidul deui. Ningali foto Abah guwuk deui ceurik. Mang Ohang teh atuh aing milu deui ceurik. Mahnya ceurik sorangan meureun aing kudu ieu. Diupahan ku Mang Asep kontet teh. Heeh. Aya lila-lila nanyakeun. Padalang cenah aya tanggal 26 Oktober tina beuh. Henteu cenah mang kunaon mang? Wayahna cenah jadi nyunatan teh. Wayana pangkawulkeun leng teh ngahuleng aing meureun matak ceurik teh hayang murah si goblok teh. Mang Ohang, Mang Ohang seniman dewek seni seniman kitu nya. Ngarasakeun seniman mah jeung seniman geus jadi dulur Mang Ohang rido Mang Ohang ikhlas teu kudu mikirna naon nya da boga keyakinan aing mah ka Mang Ohang menya aing balik lengok. Da sia oge seniman lamun teu dibayar teh kumaha ning sia ning? Tarasa mi kukulutus lagi. Pajang teu kitu Mang Ohang. Ridho lillahi taala Mang Ohang. Ridho. Heeh, geus di aku dulur Mang Ohang teh kudu dewek jadi aki aing. Urang ngadoa mudah-mudahan Pang Ohang cing panjang yuswa. Amin.
didoakeun. Amin. Atuh si Nengna Ibu Pia Yasinta. Sami cing panjang Yuswa. Pancap Raja. Raden Antreja dihanapun ieu wewengkon kasana reuwas inggeung atuh kaluar deh kaya. Siap. Gelut teh. Sok, sok ulajar. Siluman buuk. Tapi bina teuing geus sia siluman buuk aing. Teh poho. Kasep Gatot Kaca anak bibi Kasep Antreja sakedar. Bibi, kadebi. Siluman orai bi, siluman buak bi, siluman buak bi. Kela Kasep anaking kanaking. Bi, ayah siluman orai bi, bibi. Bi, kadebi ayah siluman entong. Syahadat lah siak. Gak gua ngeblok sih deh. Ada kepula ulah garelut Kasep Gatot Kaca Kasep Antreja. Kadebi. Kasep ulah gelut jeung ieu jelema. Laha bibi? Ieu teh dulur hidep Kasep. Dulur hidep ti mana? Antreja ieu teh dulur anyeun. Dulur ti mana bibi? Mun maneh mun hidep payak apa Gatot Kaca sabenerna mah teh ieu teh raka hidep tuang raka. Raka ti mana bibi? Antreja ieu teh rayi hidep. Rayi ti mana? Apanan ya Bima teh sate acana ka Arimi teh tuang ibu kantos nikah ka Dewi Nagagini taye teh putrana jadi anyen teh raka ka Dete Gatot Kaca Kasep Antreja ye teh putrana Bima teh ibu Ratu Arimi gera rawu gera pangkudep tobat kakang mas Arimas Adipat naon geus jauh mewel naon deureuh geus ya goblok batur mah kalajeng teh kakang mas asya ka aing teh goblok we nyebut teh mun dicempelak teh ka aing teh ka lanjeuk teh sia-sia we kakang mas sapunten kakang mas adi mas sapunten akang parantos nyebut siluman beuki. Tesawios kang akang ge kaula abdi parantos nyebut siluman oray. Tesawios punten akang abdi tos nyebut siluman entong. Geuleuh teh geus imong. Penakeun ku Allah kang, penakeun. Lir Pendra. Malum Raden Gatot Kaca kagungan ajian Sapta Pangrungu. Sapta tujuh Pangrungu teh pangdenge. Pangdanguna Gatot Kaca tujuh kali lipat jalma biasa. Ti amarta aya nu ngontek, wireh amarta aya nu nyerang. Takasigana setra ti nagara setra ganda mayit. Wayi, sagedap, sagedap. Wana punten, punten. Iyo. Punten kang, nanyi kuningakeun di nagara amarta anu nyerang kang. Amarta anu nyerang ayo nyerang bibi nagara amarta anu nyerang bi tobat teuing kumaha bibi sarang was semar bibi dimalang kang. Upami kitu sarana taula bakal mulang kamarta badan kumaha kang yi akang geus sami badan nutik deui. Akang jalan hanap, ayi jalan lurus. Saya mangga berwaji. Ayi aing ditinggalkan. Gunungan naon boleh gitu. Ayi sana rebuh balik. Gue bilang teing deh. Iya deh adik aing deh. Kasian naon amak-amakan goblok sete. Ini naon. Ini naon. Itu dibayar. Siap mah cing Rido, Rido mah Rido ngeteu ikhlas. Sanajan teu diaku bebeakan aing
nyawut-awut kue kurang-kurang setra ganda bait. Awas! Martola Kadaria sia wah anjir edan nya setel keluar tina hati hanap setel belut goblok edan maju sia kurang ajar sama nih ngaran aing anterja anterkeun anterja oh siwan teh anterkeun ka nagara-nagara nu baheula maju sia what dan eta gerakan dunungan anyar geu. Wah nya anjeun euy, yakin eta budakna Bima aing mah demi Allah geu euy. 100% aing mah gerakanna geu beda sarua jeung juragan anom. Kitu pisan beda seuteuk-seuteuk. Heeh, alah. Juragan anom euy. Mane kasempetan mun ka juragan anterja dianteupe buta-buta teh tu. Heeh, ningali we ti luhur jeung itu. Heeh, luar biasa kan. Dan kau yang maju what's up ampun ontarja ontarja bodoh onta rob luar biasa tuang raka lancip aing atuh. Jadi pamuji agan eta teh pamujian kumaha sadayana nu ningali eta teh saha wae mun dibejakeun eh bejakeun naon eta teh rakana juragan Gatut Kaca dikitukeun dikitukeun luy eta teh jurag putrana juragan Anom eh rakana juragan Anom juragan Gatut Kaca wae teh iya luy bagur juragan anterja mah bagur bagur agan neme penak jeung abdi jeung masian artos kitu bot kumaha bos pajar sarua jeung bos pajar kitu mere sabaraha 200 ieu tambahan ku aing 300 ieu teh naon bot tambahan bawa ah iya keneh mun agan keur meuli kroto nuhun agan lalajuan ieu bot lalajuan saya mangga bos pajar lancik aing dia tuh. Agan. Bot. Lan. Di mana bot? Ye, agan bari laporan abdi teh. Laporan naon? Seueur anu nyarioskeun jeung salera teleres Jurang Putra Juragan Bima, ku abdi teh disebutkeun nya. Kitu. Sumuhun. Eta teh rakana Gatut Kaca. Aing ngan cina kasaktianna sami jeung Juragan Anom. Loi, aya leuwih abdi teh. Dikitukeun. Dikitukeun. Nya jurusna mah leuwih sih teh Juragan Anom. Nya bageurna sami. Bageur kumaha? Ye Juragan Anom mah sok masian artos. Saha? Juragan Gatut Kaca panak teh songsong we. Bara duit. Sumuhun. Sabaraha sia bara duit? 300. Cing kali. Nah, 300. Cing ngijim koing. Ngejakan pedit gitu lanjut Gatut Kaca mah sarwa aja minta duit ke aing aing jero tanah gak duit di mana aing oh.
Burajar, awas siaan terja. Sok. Burajar. Penas diker sayang tumampara. Barangan terja bari digabruk uye. Gana setra. Di ciduhan pamenteuna. Kuperahna atuh nepi ka gogoakan kaen wat. Pah! Dayana urang-urang setra ganda mayit pada bubar katawuran. Surakambal hambalan sadayana ninyali anterja. Atu Bima ngabujengan ingkang putra datan niratang ademang. Datan niratang ademang. Sok cenah datangkeun ka aing awut-awut we. Antarja. Kang Jeung Rama. Aing rek nanya ka sia. Bener sia ngaku anak aing. Saruk Kangjeng ibu mah leres. Inung sia naga gini. Leres. Can kawin deui inung sia. Teu acan. Ngadaguan aing. Sumuhun. Jiga mun sia bener anak aing, naon cirina? Bangga ilelepen usaha. Barang ditingali ku Bima lelepenannya eta. Anu katelah mustika bumi. Duh. Sabenerna Bima teh ngadoja kana kasatiaanana. Kana jiwa satriana I Antarja. Pikeun ngayakinkeun komo ditinggalikeun nyaeta lelepenna. Atuh Bima bingas sakalangkung yen anu dipayunana teh tingkang putra Antarja. Antarja anak aing. Urang amarta kabeh. Ieu anak aing Antarja lanceukna Gatot Kaca. Ti catur Pertala. Hidup Antarja. Hidup Antarja. Hidup. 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 Sakumaha endahna basa moal bisa ngagambarkeun ka bungah juragan Antarja. Anu kiwari parantos penak sareng ingkang rama puluhan tahun, Jang. Anu mata kade dileueuy. Mudah-mudahan urang mah sagala rupa pagawean teh kudu manjing jeung aturan, manjing jeung jejehan, manjing jeung pikiran. Neundeun letah kudu satukangeun akal jeung pikiran, Jang. Ah sakitu we teh Kang sapara kanca. Sakali deui mudah-mudahan kulawarga besar pangarsana Mang Ohang sadaya cing ditetepkeun dina tulung Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salamat anu nonton. Amin. Salamat anu ditongton. Amin. Sakali salamat tetep salamat. Amin. Sakitu ti putra Giri Habja tilu Permios saneut sono. Pamitan sanes bosenan, sanes waktos urang teh sapat tepung lawung deui. Hatur nuhun. Cak.